Rukun sholat yang nomor ketiga itu adalah berdiri. Kenapa berdiri dijadikan rukun sholat yang nomor ketiga? Padahal dalam sholat berdiri itu dilaksanakan pertama. Takbir heula tanangtung heula, tapi kenapa kok nangtung dijadikan rukun nomor katilu? Sementara niat sareng takbir dijadikan rukun nomor kahiji sareng kadua. Alasannya itu adalah karena kalau berdiri itu hanya jadi rukun sholat fi fardin, dalam sholat fardu. Berbeda dengan niat dan takbir. Kalau takbiratul ihram itu jadi rukun baik dalam sholat fardu ataupun dalam sholat sunnah. Sholat fardu wajib takbir, sholat sunnah wajib takbir. Beda jeung ngadeg. Ari ngadeg mah sholat fardu wajib bari ngadeg, sementara sholat sunnah mah beunang bari cali sekalipun orang mampu. Jadi berdiri ini hanya jadi rukun sholat fi fardhi dalam sholat fardu. Jadi kalau sholatnya sholat fardu wajib dilaksanakan sambil berdiri. Berdirinya binafsihi au bi ghairihi. Baik berdiri karena mampu dengan sendirinya atau berdiri karena dibantu oleh orang lain. Yang penting mah intina ngadeg. Sekalipun ngadegna kudu dicengkatkeun ku batu. Berarti aya jalma tos leuleus tulangna, tapi lamun geus ngadeg mah bisa. Maka teu naonna cengkat. Gigireunana aya pendeknya. Atau sholatnya deket tembok, kalau orang ngarayak begitu rek nangkut, itu jangan di fardin. Walau mamduron, nah farduna baik fardu anu sholat 5 waktu ataupun fardu karena dinadarkeun, penting statusnya sholat fardu. Jadi kalau ada sholat statusnya fardu. Status fardu itu baik sholat nu 5 waktu atau sholat nu dinadarkeun. Contoh sholat nadar, erek nadar anu kontan langsung ataupun nadar anu mu'allaq. Contoh nadar mu'allaq umpamana maneh geuring kena corona. Begitu kena corona, tuluy maneh nadar Gusti lamun kuring waras. Begitu disobek lamun kuring negatif maka kuring rek nadar rek sholat 2 rakaat. Nah eta ngaranna sholat nadar. Maka lamun pamana disobek ternyata negatif maka wajib ngalaksanakeun sholat 2 rakaat sholat nadar. Sholatnya jadi wajib. Nah karena statusnya wajib maka wajib sholatnya sambil berdiri. Itu benar berdiri. Au mu'adan, atau statusnya sholatnya sholat mu'addah. Mu'addah itu status secara hakikat sholat sunnah, tapi secara umum itu termasuk sholat fardu. Sholat mu'addah ini seperti ini. Contoh, mana sholat isya luak lieu neangan anu berjamaah teu aya ayeuna sholat sorangan. Begitu tutup uluk salam sholat sorangan garebeg bae nu berjamaah duaan. Doaan. Gerbong doaan. Halih ngeungkeuy ngabandayeun doaan. Dulu aya nu berjamaah, ayeuna urang milu mu'addah ngadua kalian. Salat tadi sah. Cuman urang ngadua kalian milu berjamaah. Itu ngaranna mu'addah. Nah, status hakikat mu'addah itu sunnah, tapi secara umum itu tetap sholat fardu dan niatna ge fardhon. Maka itu tetap kudu dilaksanakeun bari nangtung. Jadi sholat fardu wajib dilaksanakan sambil berdiri. Lalu bagaimana batasan-batasan berdiri? Bagaimana sih orang yang termasuk berdiri dan yang termasuk tidak berdiri menurut syarat?
wa yahsulu al-qiyamu binasbi faqari dhahri. Seseorang itu termasuk dikatakan berdiri di mana-mana tulang tonggong ngadeg. Jadi lamun tulang tonggong ngadeg itu berarti kaasup karena berdiri. Contoh paman orang ngadeg. Nah, di mana-mana tulang tonggong ngadeg, ya berarti orang kaasup karena berdiri. Berdiri. Ai idami allati hiya mafasiluhu. Walau istanada ila syai'in bihaitsu law zala sasapoto sekalipun urang ngadeg nama bari nyandar paman. Urang bari nyandar kieu teh naonan lamun urang teh kuat. Paman lamun kieu urang ngadeg-deg leuleus. Tuurna geus repot. Kenal kan? Can ganti oli. Lamun memang repot, tapi lamun teu repot mah ulah syukur ada. Sholat, lamun urang sholat bari kieu karena bari ngeunah. Namun balik dia pahala lagi salati yang mengenang jika orang ngadoa balik dia. Selagi orang masih bisa hente nyalentek, ulah nyalentek karena itu etika adab-adaban. Ketika jalma munajat, zikir, marhaba itu hadena ulah nyalentek. Lamun nyalentek ngeunah jika nungka Bongbong. itu bongbong, semoga pakaropan. Ada ini melehek Pelecehan pelecehan. Halo, lapor ke diskriminasi terhadap ibadah. kriminal. Jadi lamun jadi prajurit yo ditendang ku komandan. Siap gerak. Sekalipun siap istirahat urang nyarendek. Nyarendek tendang ku komandan. Untung Allah teh juga komandan. Komandan bahasa. Jadi lamun sakira-kira tulang tonggong ada, maka itu kaasup kana ngadeg. Wa yukrahu al istinad, makruh lamun orang salat mampu padahal dia tapi orang nyarendek. Jika orang ngadoa. Kalau orang ngadoa umpamana masih mampu diuk biasa, tapi kieu itu make orang. Labin hinain kumaha bari murukungkum ingkana akroba ila aqalli ruku murukungkum henteu kaasup kana ngadeg lamun sakira-kira leuwih deukeut kana ruku illam ya'jij an tamamil intisab lamun urang masih mampu lamun kieu kumaha can kaasup kana ngadeg aqalna ruku aqal ruku itu kusakira-kira leungeun ajo kana tuun. Jadi lamun orang ruku, lamun dia dianjurkan karena ia sakieu minimal paling henteu batasan ruku. Tah lamun jalma umpamana ngadegna kieu, ieu teu cukup karena ieu teu kaasup kana ngadeg. Karena kieu teh geus deukeut kana apolna ruku. Tapi lamun kieu saeutik kusakira-kira sileungeun henteu anjog, tapi jalma anu sedengan, jalma ngeujeun antara awak jeung leungeunna sesuai. Kumaha menjama sesuai itu mah ulah dia hitung-hitung. Itu mah terjadi batasan. Paman aya jalma awakna leutik tapi leungeunna panjang, kieu ge anu kana tur. Itu mah terjadi batasan. Jadi pikir urang. Nah, lamun sakira-kira urang kada kieu, tapi lamun sakira-kira leungeun kana tuur kencan anjog, ieu masih kaasup kana ngadeg. Masih kaasup kana gede kemerat ada dodoyon ieu masih kaasup kana ngadeg. Tapi nu hade tegang. Ulah sampai si dada ieu merukung lamun urang mampu. Kalau paman orang kieu nu lamun sakira-kira dikiekeun anjog ieu teu kaasup kana ngadeg lamun jalma nu sehat. Tuh kecuali jalma nu teu sehat memang tos ieu namus kieu. Jadi L. Waduh sampai kieu deui moal bisa mesti kieu. Bisa jadi Oh, lamun hayang lampung kudu kabeh kieu. Anak-anak. Sabar-sabar. Arek dipaksakeun bawa laptop. Ulah dia tuh. Asah mustesah kaayaan. Tapi pikeun urang anu masih sehat lamun salat kieu. Kenapa? Dada temadap kaki tapi katanya karena temadap kaki belah. Sedangkan anu diiktibar madep kiblat teh dada.
anjok ieu teu asup. Teu asup kana ngadeg. Jadi lamun urang masih ieu teu asup kana ngadeg. Tapi lamun seret kusa kira-kira leungeun teu anjok kana tuur, ieu tos kaasup kana batasan ngadeg. Tapi nu sampurna mah teh. Nu sampurna. Itu batasan ngadeg. Wali ajijin, dan boleh bagi orang yang tidak mampu syaqqa alaihi qiyamun, anu sakira-kira berat pikeun eta jalma ngadeg. Beratna kumaha? Bi an lahiqahu masyaqqatun syadidatun. Sakira-kira eta jalma wah berat anu teu mampu secara kebiasaan. Sholatun qaidan, boleh orang tersebut sholat sambil duduk. Sareng kalau mau dikalkulasikan, diperbandingkan di antara rukun sholat yang paling afdol itu apa sih? Di antara rukun sholat yang paling afdol teh ngadeg. Kadua sujud, katilu ruku. Jadi tahapan-tahapan rukun sholat itu, rukun sholat nu paling afdol itu adalah pertama ngadeg. Kenapa ngadeg di antara rukun sholat yang paling afdol? Karena dalam berdiri itu ada bacaan yang terhebat, yaitu maca Fatihah, maca Quran. Karena di waktu ngadeg kayak bacaan Quran. Tahapan keduanya yaitu sujud. Tahapan katilu tuluy ruku, tahapan kaopat rukun-rukun saja. Jadi rukun ge sarua tidak melku Allah ada yang terbaik. Aya nu nomor kadua, aya nu nomor katilu, aya nu nomor kaopat. 3 poe panghadena poe Jumat. Nah, bulan ada yang terbaik, bulan panghadena bulan Puasa Ramadan. Tahapan kedua Ashhurul Hurum. Jadi bulan-bulan saja dina rukun ge sarua. Mana di antara rukun sholat yang terbaik? Ngadeg. Kenapa? Dina ngadeg aya bacaan Fatihah. Tak larang nama eta bacaan Fatihah. Aya kumpul. Kumaha nu nempatan. Kadua sujud. Karena sujud adalah tingkah nu paling deket seorang hamba jeung Allah itu dina waktu sujud. Tingkatan katilu ruku. Malah menjalma teu mampu salatna bari ngadeg, beunang salat bari diuk. Nah, ayeuna nu jadi masalah teu mampuna kumaha? Apa teu mampu beneran? Apa teu mampuan? Ya teu mampu beneran. Kumaha nu teu mampu beneran? Ku sakira-kira lamun ngadeg teh geus bakal leuyeung. Burat Kabuk. atawa bak jungkel. Oleng. Itu benar. Jadi lamun sakira-kira jalma teu mampu sholat sambil berdiri, kalaupun dipaksakan mesti bakal ambruk, beunang sholat sambil duduk. Karena memang ketidakmampuan. Karena ngadeg hanya diwajibkeun pikeun jalma nu mampu. Jadi batasanana awas ku sakira-kira lamun jalma teu mampu adatan secara kebiasaan. Ada di dia terkadang jalma ketika nyebut teu mampu dina masalah ibadah itu teu mampuna sok bohongan. Beda lamun teu mampu dina nyokot duit. Lamun aya jalma teu mampu, sekalipun rek dibere duit teu bisa nyokot itu bener berarti teu mampuna. Memang teu bisa. Beda jeung salat biasa. Lamun jalma nyebut teu mampu dina salat, eta biasana sok. Beda. Padahal mah masih mampu. Seperti ayah jalma, mah geuning cara kalangga berjamaah. Kumaha tuhurna? Alasan teu kuat, tuhur. Geuning ari ka pasar masih anjong. Padahal jauh kene ka pasar. Jeung ka masjid. Mah geuning kamari teh Jumat teu kuat. Ari ka Cibiuk masih anjong. Ka sawah. Terkadang sok aya gitu. Gini, ayat ini lupa. Itu berarti jangan melecehkan akhirat, melecehkan ibadah. Tak batasan teu mampu ngadeg teh geus kudu gampangan mah kieu bae. Lamun aya jalma ngomong, kuring mah kumaha teu mampu salatna lamun bari nangtung bener teu mampu bener.
Bener kita teu mampu bener, lamun bener teu mampu benang bari diuk. Geus enak kumaha kalamun kieu. Tah duit 100.000 mampu tante bari ngadeg. Henteu kuring mah diupaan 100.000 ge moal mampu bari ngadeg. Geus 200.000 cek urang. Salatna bari ngadeg. Blek 1 juta geus 1 juta. Ah ieu mah bieu. Aduh. Eta berarti masih pen-pennya yang begitu aya duit 1 juta kuat bari ngadeg. Nah, eta berarti bohongan. Teu mampu ngadegna. Tapi lamun kajenteng kuring marek upah 10 juta ge geus teu bisa salat bari ngadeg teu kuat. Itu berarti temenan. Temenan. Geus ukuranna ku duit bae lah. Karena biasanya ku duit mah nu lemah ge jadi kuat. Teu bombong ge jadi Kuat. Nu dolog ge jadi kiras ku duit. Kalau terus ukuran duit teu mampu itu berarti temenan, teu mampuna. Beunang salat bade dieu. Karoki bisa pinatin seperti jalma anu nunggang perahu. Khofa nahwa tawrani ra'sin qoma. Sakira-kira lamun sakira-kira salat bari nangtung matak mumet atawa beunang jalma salat bari calik lamun salatna dina jukung atawa dina perahu, dina kapal cai. Lamun sakira-kira salat bari nantung lanjung. Lanjungna kumaha aku sakira-kira geus teu bisa husuk, asa muter, asa arek utah. Beunang salat bari yo lamun pamana urang salat dina perahu contoh pamana urang keur meuntas di cai. Numpak kapal cai pamana urang rek ka Sumatera atawa rek ka Kalimantan. Kari-kari na kapal. Nah, kari-kari na kapalna ombakna keur gede. Akhirnya sekalipun kapal gede akhirnya goyang. Begitu orang sholat lanjung, kerma teu arah umpama. Teu kakaranya nyawa kapal. Akhirnya arek utah, beunang sholat bari dieu. Beunang. Atawa beunang sholat bari dieu, lamun sakira-kira jalma bari nantung teu bisa nahan beser. Contoh, aya jalma beser gitu. Lamun sholat bari nangtung mesti mukrut bae. Terus maning-maning puspos. Tapi lamun bari dieu digencet si birit dirapetkeun itu akhirna aman. Eta lamun jalma kitu salatna kudu bari dieu demi menjaga keamanan. Supaya aman. Kita ulah bari nangtung ulah, lamun bari nangtung puspos. Bahaya. Eta beunang jalma salat bari calik lamun seperti dina kaayaan jalma beser. Nah ayana kalau memang sholat bagi orang yang tidak mampu dibolehkan duduk, lalu bagaimana cara rukunya orang yang sholat sambil duduk? Cara rukunya orang yang sambil duduk itu wayan hani al-qaidu lirruku bihaitsu tuhadi jabhatu ma qudama rukbatai. Cara jalma salatna nu bari calik itu kudu ngurungkungkeun awak ku sakira-kira sitaran, awas. Ku sakira-kira sitaran aya belah hareupeun tuhur. Pamana urang sok bari salatna jalma nu bari dieu ieu lamun rek ruku ku sakira-kira sitara ngaliwatan tuur. Allahu akbar liwat subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Nah, kali ya eta batasan ruku. Lamun cekat dina ruku berarti itidal. Rabbana lakal hamdu fil samawati. Sujudna sih sujudna mah biasa. Sujudnya biasa tapi rukunna kitu. Jadi lamun pamana orang salat bari calik seperti salat sunnah sekalipun bujang mah salat bari calik lamun salat sunnah. Tapi cara rukunna kitu. Lamun masih kieu can anjok kana batasan ruku. Karena can ngaliwatan. Tapi lamun serat saeutik nah sitaran geus ngaliwatan kana tuur, ieu entos anjok kana ruku. Batasan ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Cuman orang perlu hati-hati. Lamun sholat bari calik, lamun rek ngobahkeun awak, ulah sakira-kira sitaran ngaliwatan tuh. Lamun sholat bari calik, mungkin berarti orang haruan jeung nambahan rukun.
Contoh umpamana orang sholat barican bagian tahiyat awal kari-kari orang diuk tawar umpamana orang poho deui tahiyat awal kok diuk tawarruk akhirna orang rek mindah tina diuk tawarruk kana diuk iktiros ieu gerakanana kaha dalam ulang rek mindah ulah sakira-kira tarang ulah sakira-kira tarang ka hareup teuing lamun umpamana orang salat posisi bari diuk umpamana kitu salat nah pindah tina diuk tawarruk kana diuk iktiros artina lamun orang terlalu ngadoyongkeun tarang anu sahingga ngaluwihan kana tuhur berarti orang harua jeung nambahan rukun ge bisa batal salatna lamun salat bari diuk sama contoh tahiyat awal orang poho deui iftiros akhirna urang rek pindah tina diuk tawarruk kana iftiros tapi kieu teuing lamun kieu anjo kana batasan ruku berarti orang harua jeung nambahan rukun naon ruku dikeun jalma nu apal nyaho kana teu beunang bisa batal salat lamun salatna bari diuk malah mun salatna bari nangtung eta mah lah kaep-kaep naon lah bahasa lamun salatna bari karena pamana urang salatna bari nangtung kari-kari erek pindah tina diuk tawarruk kana diuk iftiros kari-kari rada kieu itu mah terjadi masalah karena orang rukun biasa sanes ruku ngadoyongkeun awak itu cara rukun anu salat bari